Aing mah mana geus burit. Buka salaki kalaka mancing we hayo. Pusingkeun aing mah da disenangkeun hanteu. Emang nyangu dina hawu kitu Neneng? Hawu wa. Ah. Asal aing mah geus burit. Oh eta keur ngahurungkeun hawu. Heeh wa meh babawari. Oh atuh ka salaki titah tah suluh galalede tah. Di berat atuh ku urang mah ah. Di belahan atuh lumayan eta teh sanget. Geus we nu babari lah. Oh hurungkeun lah hawu meureun nya. Rek can nyangu kitu aya kieu. Acan wa. Anu lah suluhna mata mawa ieu oge ah. Ai salaki balikna wayah kumaha atuh gawe. Mancing mah sok lila wa. Kemana ka Cirata? Hah? Ka Cirata mancingna? Cirata teuing ka Citata. Ah. Padahal mah di dieu we balong sorangan atuh bodo-bodo teuing. Kan ieu mah biasana sok dipancingkeun ku batur, teh ka batur. Oh. Teh mah lalayar ieu teh. Oh kitu. Oh ika harti mah leuheung. Oh, saharti. Tah suluh loba Neneng tah. Tapi mancingnya sepi we, wa duit yang meuli gas-gas acan. Oh kitu. Loba suluh mah ngan kudu ditarokat. Mahal gas teh nya namanya. Urang mah naon. Mahal gasnya. Gas 25. 25.000. Heuh, 25.000. Tepi ka imah eta. Henteu, di Padahal mah Neneng atuh gas mah gampang cek urang mah. Hitut. Hitut kumpulkeun. Tah pas dibuka teh ngabeledug. Geus ah anas didengekeun. Oh, atuh da zaman kiwari ku suluh atuh. Bae we tuah. Ngaringankeun beban aing mah. Gaya we balong boga lauk ngubek. Wah. Oh pih dah heuh nya ketang loba suluhnya di dieu mah nya tuh. Heuh atuh lebar wa manfaatkeun ieu. Heeh. Bisa di nahawu mah ngeunah sanguna ge dihihidan. Geus buru geura nyangu ah lapar hayang minta dahar. Satua mun dibaca wae ah. Burukeun geura nyangu. Arek nyangu ieu mah. Kan ngala China ieu teh ah. Oh kitu. Ih pabayatak kitu di dapurna ge atuh. Ieu ieu nu meresan aing masalah salah mancing wae ah. Aing deui jeung isi kanana. Ah sumur eueuhan aing mah. Paksa we mau cai ieu aing mah ah. Kade labuh deui. Paur aing mah jeung jolong. Ka mana si Iroh atuh bantuan gitu? Oh, bisa ka kondangan ah. Ka kondangan. Tuh. Iroh ka kondangan teh ah. Nya, punten we nya di kantun heula, mangga we cing eta we cing batang. Arek nyangu si Neneng mang nyangukeun cenah dina naon beasna. Oh, dina ember da, abi mah teu gaduh pabeasan dina ember. Kade abi dongkap kudu geus asak sangu teh nya. Atuh nya satu balareunah teuing. Ih, wayahna atuh kudu sadiakeun apaan ieu teh ratu atuh. Nya wayahna. Juga kan tah Nya, dina hawu ulah dina kompor. Nya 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 bawa. Awas si Iroh lamun teu mawa idangan sia. Mawa pasti ke pang mawakeun Bugis. Bugis Heeh, nya, heeh. obat jeung ulen. Heeh. Eh sangu mah nyaho asak we Cik Iroh. Nyambel cenah. Nyambel hayang sambal deui. Heeh. Mah ge eueuh. Naon eueuh? Ditagih hanteu. Apan eta nu saya aya mah betekan di dapur meureun. Geus eueuh nanaon. Jual we tah kurung manuk tah jeung rongsokan atuh teu mere duit mah kacida teuing. Rongsokan harga 2 perak rek main ka naon. Udah daekanan nyangu aing mah. Sa urang mah rek milu ka Ceu Iroh ah kaonangan ah. Kan itu atuh. Teu hayang aing lila ngejona ge karek der ah.